Bismillahirrahmanirrahim. Suapan yang terakhir dari ayah dan ibu, dan juga mungkin suapan yang pertama dari ayah dan ibu mertua, di mana ini adalah merupakan simbol kasih sayang dari ibu bapak dan ibu bapak mertua. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan ibu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Cukup. Silakan bapak untuk diganti tempat. Suapan yang begitu mengandung arti dan makna yang sangat mendalam. Ya, silakan Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, bareng-bareng. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Cekap. Suapan kasih sayang dari ayah dan ibu. Disilakan Bapak dan Ibu untuk duduk kembali. Ananda Dika, Ananda Egi, silakan untuk saling berhadapan. Di mana orang tua memberikan contoh yang begitu mulia. Suapan yang sangat kasih sayang dari ayah dan ibu kepada putra-putrinya. Hari ini kalian belajar untuk saling mengasihi, saling menyayangi antar suami istri. Kasih sayang suami curahkan untuk istri, kasih sayang istri curahkan untuk sang suami. Ini adalah simbol. Ya, suapannya suami untuk sang istri, suapannya istri untuk sang suami. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Tahan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Cukup. Ya, silakan minumnya. Ya, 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 ya. Oh. Ya, ya, dibantu dengan airnya. Tuang leueut sasarengan. Sahuap sargotan. Ya. Leueut aa jang neng, leueut neng jang aa. Silih simbeuh ku kadeudeui, si camplang ku kanya jatika rumangkap nepi ka pati. Silakan. Yo. Ya, mak enggak, disilang, disilang, bukan begitu. Nah, ya silakan disilang. Ya. Minumannya aa buat neng, minumannya neng buat aa. Silih simbeuh ku kadeudeui, si camplang. Yuk, silakan. Maksimal aja. Ya. Yo. Ya, silakan tilas aa leueut ku neng, tilas neng leueut ku aa. Mangga. Masing-masing boleh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Cekap. Yuk. Bakakak hayam siloka rezeki nu kudu dialaku hidup bebarengan. Allahumma bari rezeki ka hidup estu ning gemleng 100%. Tapi datangna ka diri urang teu sarua. Duka mawat bojo nu sae, duka mawat caroge nu sae. Tapi estu ning Allah maparin rezeki ka urang 100%. Dina simbol pebetot-betot bakakak sing saha nu benang gede bakal gede milikna. Neng, Aa, Teteh, Neng Dika kali Cap Egi. Ieu estu ning simbol rezeki nu kudu dialaku hidup babarengan. Cek beja dina pebetot-betot bakakak sing saha nu benang gede bakal gede milikna. Ah, eta mah teu kudu percaya, da eta mah mitos. Tapi ieu urang etang-etang hiburan banyak. Mohon Cep, Neng, upami ku akang di komando hiji kaluhurkeun bareng, dua kahandapkeun bareng, tilu digoyangkeun, hartina sumangat dina ngoding daria ngala rezeki. Kartos kaluhur hartina kudu bareng, kahandap hartina kudu bareng, rek indit ka mana wae bojo caroge kedah uninga, beli kena ku fitnah. Urang di komando hiji, Allah bareng. Dua, hiji, dua, tilu. Iya, iya, iya. Aduh ampun, subhanallah. Caroge ngan ukur menang cekerna. Neng, alhamdulillah kenging sagalana culaton boga hulu na malihan ayeuna mah hulu hayam. Simbol siroka rezeki. Estu ning gemleng rezeki hidup duaan. Nu mah we.